Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahi ngawitan abdi ngaos ieu kitab jurumiyah kalawan nyebat jenengan Gusti Allah. Sifatna Allah Ar-Rahmani anu maparina nikmat ageung Allah di dunia sareng di akhirat. Sifatna Allah Ar-Rahimi anu maparina nikmat alit Allah di akhirat hungkul. Al-kalamu ari ngalam kalamunggu ahlinahu huwa kalam al-lafdu eta lafad tegesna ucapan. Al-murakkabu anu disusun-susun. Al-mufidu tur anu mere harti bil wad'i kalawan wado bahasa Arab. Wa aqsamuhu jeung ari sapirang-pirang bagian juz kalam salasatun eta ayatilu ismun tegesna kahiji kalimah isim wa fi'lun jeung kadua kalimah fi'il wa harfun jeung katilu kalimah haraf. Jaa anu datang eta harap limaknan kana harti tegesna harap anu ngabogaan harti. Fal ismu maka ari kalimah isim yu'rafu eta bisa dikanyahokeun isim bil khafdi kalawan khafad wa tanwini jeung kalawan tanwin wa dukhulil alifi jeung ku kaasupan alif wal lami jeung lam wa hurufil khafdi jeung kaasupan pirang-pirang huruf khafad. Wahia ari huruf khafad teh min eta hiji min wa ila jeung dua ila wa an jeung tilu an wa ala jeung opat ala wa fi jeung lima fi wa rubba jeung genep rubba wal ba'u jeung 7 ba wal kafu jeung 8 kaf wal lamu jeung 8 lam wa hurufil qasami jeung ku kaasupan sapirang-pirang huruf qasam. Wahia ari eta huruf qasam teh al wawu eta hiji wawu wal ba'u jeung kadua ba wa ta'u jeung katilu ta. Wal fi'lu jeung ari kalimah fi'il yu'rafu eta bisa dikanyahokeun kalimah fi'il biqad ku sahna kaasupan qad harfiyah wasini jeung kaasupan sin tanfis wasaufa jeung saufa taswif wata'it ta'nisi jeung kaasupan ta ta'nis as-sakinati anu sukun. Wal harfu ari kalimah haraf ma eta kalimah la yasluhu anu henteu pantes ma'ahu sarta eta kalimah haraf naon dalilul ismi ciri-ciri isim wala dalilul fi'li jeung henteu pantes ciri-ciri fi'il. Babul i'rabi ari ieu eta bab nerangkeun i'rab. Al-i'rabu ari ngaran i'rab huwa i'rab taghyiru awakhiril kalimi
eta barobahna sapirang-pirang tungtung kalimah likhtilafil awamili karena bedana pirang-pirang amil ada khilati anu asub amil alaiha kana eta kalimah lafdon barobahna dina lafadna au takdiron atawa barobah dina kira-kirana wa aqsamuhu arisa pirang-pirang babagiana i'rab arba'atun eta aya opat raf'un tegesna kahiji i'rab rafa wa nasbun jeung dua i'rab nasab wa khafdun jeung tilu i'rab khafad wa jazmun jeung kaopat i'rab jazm falil asma'i maka eta tetep pikeun pirang-pirang isim min zalika tina itu i'rab anu opat ar-raf'u ari i'rab rafa wan nasbu jeung i'rab nasab wal khafdu jeung i'rab khafad wala jazma jeung tara narima jazm eta tetep fiha dina itu isim walil af'ali jeung eta tetep pikeun pirang-pirang fiil min dzalika tina itu i'rab anu opat ar-raf'u ari i'rab rafa wan nasbu jeung i'rab nasab wal jazmu jeung i'rab jazm wala khafda jeung tara narima khafad eta tetep fiha dina eta pirang-pirang fiil babu ma'rifati alamatil i'rabi ari ieu eta bab nganyahokeun sapirang-pirang ciri i'rab lirraf'i eta tetep kana i'rab rafa arba'u alamatin ari opat pirang-pirang ciri ad-dhammatu tegesna kahiji dhammah wal wawu jeung kadua wawu wal alifu jeung katilu alif wan nunu jeung kaopat nun fa ammad dhammatu maka anapun ari dhammah fatakunu eta maka aya dhammah alamatan eta jadi ciri lirraf'i pikeun i'rab rafa fi arba'ati mawadi'a dina opat sapirang-pirang tempat fil ismi kahijina dina isim fil ismil mufradi kahijina dina isim mufrad wa jam'it taksiri jeung kaduana dina jama taksir wa jam'il muannatsis salimi jeung katiluna dina jama muannas salim wal fi'lil mudhari'i jeung kaopatna dina fi'il mudhari alladzi anu lam yattasil henteu antel eta alat lam yattasil henteu antel bi akhirih kana tungtunga fi'il mudhari naun syai'un naun wa ammal wawu jeung anapun ari wawu fatakunu eta maka aya wawu alamatan eta jadi ciri lirraf'i
pikeun i'rab rafa fi maudhi'aini dina dua tempat fi jam'il mudzakkaris salimi kahiji dina jama' mudzakkar salim wa fil asma'il khamsati jeung kaduana dina sapirang-pirang isim anu lima wahia ari isim anu lima teh abuka eta lapad abuka wa akhuka jeung lapad akhuka wa hamuka jeung lapad hamuka wa fuka jeung lapad fuka wa dzumalin jeung lapad dzumalin wa ammal alifu jeung anapun ari alif fatakunu eta maka aya alif alamatan eta jadi ciri lirraf'i pikeun i'rab rafa fi tathniyatil asma'i dina isim tasniyah khosotan halna tangtu wa amman nunu jeung anapun ari nun fatakunu eta maka aya nun alamatan eta jadi ciri lirraf'i pikeun i'rab rafa fil fi'lil mudhari'i dina fi'il mudhari idza tasala di mana-mana antal bihi kana fi'il mudhari naun dhamiru tathniyatin dhamir anu tuduh kana tasniyah au dhamiru jam'in atawa dhamir anu tuduh kana jama' au dhamirul muannatsatil mukhatabati atawa dhamir anu tuduh kana muannatsah mukhatabah walin nasbi jeung eta tetep pikeun i'rab nasab khamsu alamatin ari lima sapirang-pirang ciri al fathatu tegesna kahiji fatah wal alifu jeung kaduana alif wal kasratu jeung katiluna kasroh wal ya'u jeung kaopatna iya wa hadzfun nuni jeung kalimana ngabuang nun fa ammal fathatu maka anapun ari fatah fatakunu eta maka aya fatah alamatan eta jadi ciri lin nasbi pikeun i'rab nasab fi thalathati mawadhi'a dina tilu sapirang-pirang tempat fil ismil mufradi tegesna kahiji dina isim mufrad wa jam'it taksiri jeung kaduana dina jama' taksir wal fi'lil mudhari'i jeung katiluna dina fi'il mudhari iza dakhala di mana-mana asub alaihi kana eta fi'il mudhari naon nasibun amil anu tukang nganasabkeun wa ammal alifu jeung anapun ari alif fatakunu eta maka aya alif alamatan eta jadi ciri lin nasbi pikeun i'rab nasab fil asma'il khamsati dina sapirang-pirang isim anu lima nahwu ra'aitu abaka seperti lapad ra'aitu abaka maknana
ningali kaula ka bapa anjeun, wa akhoka jeung kadurur lalaki anjeun, wa ma jeung perkara asbaha anu nyarupaan eta ma dzalika kana eta nu dicontokeun. Wa ammal kasratu jeung anapun ari kasroh, fatakunu eta maka aya kasroh alamatan eta jadi ciri lin nasbi pikeun i'rab nasab fi jam'il muannatsis salimi dina jama' muannas salim. Wa ammal ya'u jeung anapun ari iya, fatakunu eta maka aya iya alamatan eta jadi ciri lin nasbi pikeun i'rab nasab fit tasniyati kahijina dina isim tasniyah wal jam'i jeung kaduana dina jama' mudzakkar salim. Wa amma hadzfun nuni jeung anapun ari ngabuang nun, fayakunu eta maka aya ngabuang nun alamatan eta jadi ciri fil af'alil khamsati dina sapirang-pirang fiil anu 5 allati anu raf'uha cirina eta alati bisabatin nuni eta tetep kalawan tetepna nun. Walil khafdi jeung eta tetep pikeun i'rab khafad salasu alamatin ari tilu sapirang-pirang ciri. Al kasratu tegesna kahiji kasroh, wal ya'u jeung kadua iya, wal fathatu jeung katilu fatah. Fa ammal kasratu maka anapun ari kasroh, fatakunu eta maka aya kasroh alamatan eta jadi ciri lil khafdi pikeun i'rab khafad fi salasati mawadi'a dina tilu sapirang-pirang tempat. Fil ismil mufradi kahijina dina isi mufrad al munsorifi anu narima tanwin, wa jam'it taksiri jeung kaduana dina jama' taksir al munsorifi anu narima tanwin, wa jam'il muannatsis salimi jeung katiluna dina jama' muannas salim. Wa ammal ya'u jeung anapun ari iya, fatakunu eta maka aya iya alamatan eta jadi ciri lil khafdi pikeun i'rab khafad fi salasati mawadhi'a dina tilu sapirang-pirang tempat. Fil asma'il khamsati kahijina dina pirang-pirang isim 5, wa fit tasniyati jeung kaduana dina isim tasniyah, wal jam'i jeung katiluna dina jama' mudzakkar salim. Wa ammal fathatu jeung anapun ari fatah, fatakunu eta maka aya fatah alamatan eta jadi ciri lil khafdi pikeun i'rab khafad fil ismi dina isim alladzi anu la yansorifu tara narima tanwin ieu isim. Walil jazmi